Eh, kemana dia make celana panjang? Puguh rek ka kota, Bi. Ini nungguan asar ya. Nanggung. Kabeneran ek nitip, Bibi. Tip naon? Kue onde. One. Nya. Pan aya di Bah Epet ge one mah. Teu ngeunah, ah. Sarua, Bi. Yeuh, urang pernah meuli nu di kota, terus dibandingkeun jeung nu di Bah Epet sarua wae. Bah Epet ke eta menang sekolah di kota bisa nyieun one na teh teh. Sarua. Ih, pan cek kolot oge anu ngeunah mah eta onde wijena anu ganjil geuningan. Di Bah Epet kan genap eta wijena. Itu enak. Anjing. Aya-aya wae ya bi aing ya. Terus urang ayeuna ka kota kudu milihan one anu wijena ganjil gitu. Heeh. Boe bah. Meureun balik deui subuh, Bi. Parah aing bi aing ieu. Nitip nu sejen we, nu sejen. Nu sejen tong make jeung nu aya wijenan lah. Komo anjing wijena kudu ganjil mah. Parah aja ya bi aing ieu. Ampun teuing. Hah, bisa wae ye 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 kue tamang ye.